Lamun si bos cau boga duitnya. Naon? Astagfirullahaladzim. Lamun si bos cau boga duit urang ulin ka ditu. Sudah ayo. Lain sudah mah. Geus ngomong ka mana? Naon? Geus aku naon? Bener aing kudu boga duit, bos si bos boga duitnya. Lain si bos. Hah? Si bos. Mana? Lamun si bos. Si bos. Eh, Ayo. ayo. Aing kumaha nya. Kudu bulan puasa. Ayo. Naon? Eh, kunaon lamun bae? Hanteu aing bingung lah. Bingung kunaon teh kenes bingung, kamu karol teh bingung. Eh. Boha-boha ieu mah nya. Ieu. Aduh, cing sia lah. Itu lah. Iya nya. Iya ayo. Iya. Ayo. Ya. Ayo, wah, Assalamualaikum. Ah. Sob. Bos, tumben sesamping. Kumaha kos nu aneh kita tuh pan aing badan ih selama waktu sholat mah sholat. Tuh maksudnya. Atau ese pun anta si aceng diusur lema dikasih. Bos, rek ieu. Atuh diukun diukun. Diukun, diukun, Sia mah Jonathan sok kabina-bina mau baturan. Ngawas Galau ieu mah cenah ge. Yang di Rukiah pok. Hayang di Rukiah. Heeh. Rukiah dibawa ka bos cau terus tak ustad badan Rukiah mah salah meureun. Bos oge pancen ge bisa ngadi ge mah. Cik saha? Cik Kiai, geus gerah karena Allah ayo. Lain ai awalna kumaha kapanjing si aceng jadi bisa digugusur pas kieu kunaon awalna. Panceritana kieu bos. Manehna ngalamun bae ku kami ditanyaan rek we bae. Kalau kan ngeulna. Geuning lain keur keur galau. Aduh mah maksudna atuh pan aing oge teu bisa nanaon ngan mesti bawa ka dieu urang atuh susugan nun bae. Jam. Amun rencana ge. Pokoknya ditanya ringan keneh teh ceng. Mabok cau. Ceng. Ganjil. Heuh, geus teu ngawalonan ka aing oge. Siapaleun karunya deui. Astagfirullahaladzim. Urang percaya ieu. Syukur bari jampean. Oh, adi mah macam itu pasti dijam. Bapana saha ngaranna? Urang teu nyaho. Bos, Saya teh nyaho urang teh nyaho urang bisa dia jikir ka urang. Ya urang wah peneng kita bisa nanaon sia mah. Geus kade bisa datang ka dieu meureun ja urang kabeh dia umat Islam sugan. Ya. Naon eta? Pos pos. Teh naon? Repes ya atuh pan aing bareng keur ngadoa pan karago. Kenapa? Eh, bukan minum, cina, bos, bos. Eh, si bos mah. Bos. Coba ya, bukan. Kan istirahat. Istirahat udah. Nah, saya Jonathan ngebrek-brek bae itu para rubus ya. Eh, teh cina ini istirahat. Geus meng geus. Kejolakeun. Engkeun heula tuh. Minum meng, teh meng, teh Ya, meng. sip ya. Bocah ge. Iya, Iya, si Jonathan iya, dari mana? Eh, ampun. Pan ieu keur ngubaran anu gering. Iya, maksud Jonathan mah. Makan tuh para rubuh. Jonathan. Ceng. Eh, Banser. Wow. Saya. Wow. Hah? Naon anu bagus? Kunaon gitu, bos? Kunaon? Lain dia kunaon? Wow, dia kena. Wow, socan. Saya. Bisa ya. Oh, berarti. geus sadar dah. Eh ka aing nolongan Mending ngoreleng ti handap ka luhur kudu bagus bagus naon. Kurang bagus. Oh, atuh pan Islam ge kudu bagus, cager. Lain kunaon kitu tadi cik budak ngalamun bae cenah segala eta. Kalau ieu Galau kunaon? Kata lebaran situ menang THR tuh. Baru sih baru doang urang. Usaha. Geus tahu. Ai. Berarti gara-gara na ieu ngalamun atuh mah dan sampai ka kitu sieun tenang teh arti aing. Atuh ceng pan puasa ge hacan. Heeh. THR mah di mana-mana geng geus libur arek lebaran. Atuh tenang bae THR. Sugan beuh baju lebaran kah. Eh, baju lebaran segala eh. Ulah pun pokokna mah baju cau ge pasti menang seorang sasikat mah. Leuwih na pan batur mah kongwana nu karitu sirop. Bener urusan lagi na cau atuh teh ge menang ke cau. Naon sia? Nah, si Jonathan. Biasa. Mal ngartieun kana THR si Jonathan mah. Keun bae manehna mah. No. Ini tuh masing semangat bae pan eta mah teh bulan suci Ramadan. Nah, aku eta mikiran hayang THR meraing salam sampai sia kumaha bae. Eh. Anu sana mah jam penting kira baralik. Tunggu urang balik lah. Jonathan. Anter balik si Aceng. Geura balik penting anter si Aceng. Balik. Heeh. Anter jalan. Oh, lah. Heeh. Kadenya. Assalamualaikum. Eh, Waalaikumsalam. Siapa naon sudah serius batur balik cicing bae deui. Kasbon bos. Kasbon naon? Duit. Siapa kasbon bae? Sia duitna pake naon bae? Ti kamari ngan kasbon bae. Udud urang mapan meuli udud. Iya. Leutik-leutik ngan ngudud bae. Kamari geus setan puguh perhitungan. Kasbon deui kasbon deui. Eh, bos terbalik kita, balik. Apa balik tadi? Awa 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 gara jeur balik. Astagfirullah, ieu bos cau. Rek ngalah cau moal cenah. Bisa ceng jarak kemana? Ceng, jarak-jarak kemana? Bagus itu danganana. Peci, pokok, kacamata, tasbih. Nya kurang sarungna doang. Bagus aing ngalaan cau. Astagfirullahaladzim, eling. Eling, kumaha deui? Astagfirullah, ganti celana baju ke astagfirullah pergi sholat meureun. Teu salah meureun. Wayahna sudah mulai itu mas si Aceng si ngomong pantau ke sia. Siap. Si cau muara beak diunuhan bae kamari ge aing nombokan. Siap. Lah siap-siap bae sia. Siap, bos. Pecat siap. Siap. Ayo gitu mana orang ka itu lah ngopi ke warung. Hujan Euy, ya ngopi. Nyieun bae hayang ngopi. Siap, bos. Ayo teman. Kahareup nya ke tukang. Paruhan biasa be haju ngegas bae. Biasa. Madit ya madit. Naon? Madit teh. Gayana bos cau nanyakeun duit ka kuring. Eh. Lain panang jeung kabulusan, hayang ngopi. Madit teh. Sana sih. Atuh aing asal ka bawa kopi bae lah atuh nginjem aing ka sia. Aing burut. Iya, amit sia. Kan sia besok ka bohong ida ka aing. Demi Aya teh pan aing can ngagesek, pan aing nyaho sorangan eta mah aing hiji dikasih marnikeun ku aing. Age 1000. Ma edan. Udah tah permen tah. Naon deui gue? Yo ngisukeun aing bae. Permen teh. Oh ya, permen. Harus bikeun karunya. Hiji belas mah. Oh, Hiji ewang. Munya. Aduh awas ya. Eueuh. La ilaha illallah. Eta si Aceng pelahara amat. Aceng, Aisyah ka mana? Biasa teh, rek ngalaan cau urang. Aisyah sing bener sia. Eling. Astagfirullah. Astagfirullah naon sia? Teu eling teu. Oh, heuh atuh lah gerak ka ditu. Assalamualaikum. Salam. Stop. Cek manggil si Aceng tuh. Si Aceng. Tuh tadi ka ditu tuh. Bener. Itu bener. Asli.